Itu emang kayak itu ah. Pak Lurah ada di mana? Biasanya. Cek satu dua. Ajat dalain ogo jeng dina moal mubadir eta tos disadiakeun ngan pedah hiji ngaguru ku desa sok emut sakedap eseranan di daerah serena isim kuring katos ngawas dino nikahkeun memeh ngawas teh organ tunggal heula tapi rerici balurah begitu salagu heureun naon sababna sabab ganeng cenah ku desa meunang salagu ge henteu ah uing teh naek we meunang ditungtungna teh setengah jam ae dah teu bisa ngajiga ganingan kunu kitu tadi antawisna para sepuh sadaya hapunten teu ngirangan rasa hormat isim kuring ngaos ngalih kitu ka dieu damargina bapa hajat bapa mami sareng ibu Lis ngayakeun ieu pangaosan ngayakeun ieu hajatan teh hiji ngonang organ tunggal meureun-meureun naras asa teu kadenge ka itu kadua ngonang Haji Apik meureun wayah ieu mudah-mudahan hadirin sadayana pengorbanan Bapak Hajat anu dianggo kana ieu walimatun nikah mudah-mudahan sing digentos ku Allah Taala margi nikah atanapi hajat di daerah urang mah beda deui jeung hajat daerah Jumual jeung sarana lamun daerah Kaler mah hajat teh sok batian nan sanantaran bahasa ngaoge naon kitu usaha lamun bahasa isim kuring sering inu pinggeun lamun ngaluarkeun modal 50 tapi cumpuan cenah naon sababna rek teu bagian kumaha da parasmanana di eujeung nangka tuh ngan keur daerah urang mah mudah-mudahan ya Allah sakumaha pengorbanan ibu hajat bapa hajat sakali dising digentos ku Allah Subhanahu wa taala tasakur ka Allah Subhanahu wa taala ieu bapa hajat dumeh kudume putrana parantos dugi kana jodohna dugikeun ka diayakeun sababaraha dinten kapengker dialaksanakeun pertikahan resepsi dina dinten tadi. Hiji kanikmatan ka Allah Subhanahu wa taala. Dawuhan Allah wa idza adzana rabbukum la in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lajenalah lamun syukuran aranjeun kabeh kana nikmat kami bakal ditambah-tambah kanikmatanana. Tapi lamun teknik bersyukur karena nikmati kami balik kaku sama bakal tiba kadirina supados kahartos gaya saupamana ima supados kahartos isim kuring teh cek palurah mangaji yeh mere samping BHS nu hargana 1,5 juta prak pake ngaji jeung sholat terutama pake dina jumahan cek isim kuring nuhun dianggo ngaos dianggo jumahan malu samping bulan ganti bulan tahun ganti tahun beler katinggal ini samping pamere urang teh geus beler katinggal isuk dipake jumahan ohnya keun atuh isukan mah urang pangmeulikeun teh dua lah sakalian la aji dan nakum beuteun Pak Lurah sareng soyong ieu mah tapi wala ingkapan
Tadi cek Pak Lurah mah ngaji merek samping merek BHS hargana 1,5 juta pakai ngaji jeung salat Jumat nepi di hari ku Pak Lurah. Cek izin kuring ge nuhun Pak Lurah. Ari isukna izin kuring dibawa ka Cianjur. Kalawa dijual 500.000 kapalengan isinna Pak Lurah ka Cianjur ditanyakeun ieu samping ti satu itu. Oh. Jiga-jiga meunang pamarikan bapak masalah ki ai. Bebe aja ke parurah, parurah cek bojona samping di urang teh dibikin kajian ditanyakan dia sabaraha 500.000 cek parurah awas ya kwaing mari bere geli kwaing waring kapartung inna adabi la syahdi etah diri misalnya cek cohak nama ngan rada kabita papua leh sisim kuring tadi cek paida alhamdulillah parurah sisim kuring ngaros pingah di paparinan artos 1 juta kamu marawis tak ulah sok ngabilah-bilah tete parurah jadi simpul ke boga parurah santri madah hari gitu mah tuh ngawilah-wilah parurah ulah dah bikin masyarakat nulah komo cekang jeng rasul sin pani ida soluha soluhan nas wa ida pasada pasada nas al ulama wal umaro cek kanjeng rasul ya dua golongan apabila beres nu dua golongan beres rakyat nah teu beres dua golongan moal beres rakyat nah mana al ulama wal umaro di mana-mana pemimpin agama jeung pemimpin agama pemimpin negara jeung pemimpin agama beres sauyunan maka beres rakyat nah bendeng ceweng weh lurah jeung kiai nah moal bener masyarakat nah kuaina sakitu palurah urang pageuhan nah antara palurah jeung bisim kuring ku alat-alat marawis. Apun da alhamdulillah geus pembangunan di desa Lemasari katampi ku bisim kuring katampi. Ayeuna tos kata katinggal urang sareayan ayeuna pembangunan ge katampi katarima ku bisim kuring. Malanan cek palurah teh hayang mah padat teh. Jalan ti Belendung teh ieu palurah ka hayang mah. Hayang asup mobil dan izin kuring nawe henteu ka itu ka daerah anu boga mobilna uing-uingna pajarkeun ieu. Ai sak kitu mah alhamdulillah gampil ka payeuna. Hadirin kaum muslimin anu mulia. Punten janten catatan Pak Lurah. Tepat. Hadirin kaum muslimin anu mulia. Anu matakruf ka diayakeun akad pernikahan. Didorong duka kurang sareana mudah-mudahan panganten pada khususnya anjeun saja rahmat sareng pangampura ngajadikeun suami anu ngajadikeun rumah tangga harmonis oge hidup duaan itu meureun candok kasari meureun ya pangantenna atong kasari di antawisna prak urang duakeun kurang anjeun hidup duaan ngawangun rumah tangga sing akur dina jeung batur sakasur. Kita kadua jelema umumna sing akur jeung batur sadapur. Katilu sing akur jeung batur sasumur, sing akur jeung batur sa Cianjur. Naon margina hadirin kaum muslimin, aya pamenta ti paidang tadi. Ari mental lagu masuk kaya duitan mah mental eta mah eueuh euy. Hadirin kaum muslimin anu matak kudu akur jeung batur sakasur, akur jeung salaki jeung pamajikan. Jeger cek ulama antara salaki jeung bagikan opat bagian. Sabagian aya salaki gede adat pamajikan sabar. Dua bagian aya pamajikan sabar salaki goreng adat. Katilu bagian ayah pamajikan sobar salaki sobar kaopat bagian ayah salaki goreng adat pamajikan goreng adat mua terlepas dirinya rumah tangga mah numana salaki sobar pamajikan goreng adat beuh pamajikan nerewelang gede adat nyarekan ah salaki mah cicing oh, Oh.
Jadi pamajikan, itu mah pamajikan goreng adat gitu lah. Pamajikan goreng adat salaki sobat. Ayahnya ayah. Weh, pamajikan teh rewelang, aing salakina mah sabar we. Kumaha tah nu kitu? Hadirin sadayana, di mana-mana pamajikan goreng adat salaki sobat dibere salaki ganyaran lir sacara ganyaran nu parantos dipasikeun ka Kang Nabi Ayu. Tapi kade ulah sabar-sabar, saya tama sabar dicarekan ku pamajikan ge aing bekeulila beki ngalutikan paer. Eta mah lain sabar nyungkrit dina hatena. Sabar, sabar bejing hati. Kadua bagian ayah pesalaki teh goreng adat pamajikanna sabar. Di mana mana pesalaki goreng adat pamajikan sobar di pasihan istri nu kitu ganjaran nu diparantos dipasikeun ka Siti Asia. Ayah deui salaki goreng adat pamajikan goreng adat ka ieu. Ari pamajikan goreng adat salaki goreng adat mah teteh bener hiji diperebutkeun. Naon sababna? Pamajikan ngarumasakeun bener, salaki ngarumasakeun bener. Bari cicing teu dina perkara anu bener. Tah ieu. Salaki goreng adat, pamajikan goreng adat contoh heulaanan kieu. Salaki teh balik di sawah. Can ampi ka imah karek ditepas geuk diuk, gogoroan ka pamajikan teh mah cenah pangnyopatkeun cai lah ieu, rada hanaang ya. Diisuk dari antara cokot cai ku pamajikanna teh da panas meureunan cai teh prak diteuneun gigireunana ari pamajikanna di imah karojo tatangana gogoroan ka pamajikanna meureun ribut teh darek mayar hutang meureun kaluar ka tajung eta cai teh nu can diinum kumaha cek salakina siama teu neuleu kacokor-cokor sia teu neuleu kumaha cek pamajikanna sia nu salah neuneuna coba lamun teu di luhur mah puguh cokor sia nu teu neuleu tah eta teh salaki goreng adat pamajikan goreng adat ngarasakeun bener salaki ngarasakeun bener pamajikan ngarasakeun bener ngan pedah teu cicing dina hiji bebeneran nomor kaopat mah salaki goreng adat dan salaki bageur pamajikan bageur ieu para sepuh sadayana kumaha lamun kitu salaki bageur pamajikan bageur ah ngabarat tamna meureunna da bageur teh. Contoh cara tadi coba mah pangkadikeun cai tasi sawah asahanaan panyenakeun simpen da panas pamajikanna ka imah torojol ngagoroan ribut katajong kumaha cek salakina Allahu Akbar duh mah ampun dan ieu gelas teh ku bapak tadi teuneun di luhur cek pamajikanna salah-salah bapak salah bapak salah abdi suku teuneuh salah bapak salah abdi tuh. Eta hadirin sadayana ngarumasakeun pada salah diantawisna salaki sobar pamajikan sobar anu matak para sepuh sadayana sing akur jeung batur sakasur beh dieuna sing akur jeung batur sadapur sing akur jeung batur sasumur jeung tatangga naon margina hadirin kaum muslimin lamun urang alus ibadah ka Allah tapi goreng jeung manusia jaga dia mal kiamah moal ka dihampura sahingga keun antara jelma jeung jelmana teu si dihampura. Bahkan sebagian ulama nyarioskeun di mana-mana jelma papaseaan rek jeung tatangga rek jeung baraya mangka hadirin kaum muslimin lewat di tilu poe amal ibadahna teu ditarima ku Gusti Allah. Itu para sepuh para sadayana. Hadirin kaum muslimin anu mulia, bisana urang ngajaga ngaraksa kana terutama rumah tangga kitu yakin kadah jeung elmuna. Moal bisa hadirin kaum muslimin urang ngajaga ngaraksa terutama dina rumah tangga lamun urang teu nyao elmuna. Elmu moal datang ka imah lamun teu dikasah beda deui. Lamun boga tatangga teu dahar tilu poe, pat poe, saminggu datang tatangga bejana teu dahar. Pasti. Tapi lamun tatangga teu bisa jampe wudu, teu bisa salat, moal rek aduh datang ajengan deui ka eta jalma. Teu aya sanes iwati urang anu kedah ihtiarna. Matak jeger cek Allah bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Bakal diangkatkeun darajatna manusia dua perkara. Nu sejen mah teu diangkatkeun darajatna teh.
jeung Allah bakal diangkatkeun dua jelema darajatna ku Allah. Mana walladina amanu, hiji jalma nu iman. Dua, walladina utul ilma, jaba iman, jaba nusok daik tolap ilmu. Bahkan hadirin kaum muslimin, jalma iman diangkatkeun darajatna ku Allah, hiji walladina aman, walladina utul ilma, jeung jalma anu sok daek neangan ilmu. Bahkan diangkat kena ke bang pirang-pirang darajat, sebagian ulama mah 770 darajat. Tiap-tiap darajat nate antara langit jeung bumi. Lamun jalma iman mah kur hiji diangkat darajat nate, timpah we walladina utul ilma, jalma bari daek neangan ilmu diangkat ke darajatna 777. Gitu ada di sadayananya. Ieu masalah ilmu para sepuh keluarga sadayana. Numata urang hadirin kaum muslimin, ilmu teh keur ngabedakeun atana pikir ngoreksi dina amal ibadah urang sadayana. Model kieu ya. Cek ulama al asya'u kulluha mustarikatun bainal insan wal hayawan. Sakur-sakur perkara leureujeungan antara jelema jeung lian jelema, siwal ilmi salian teh ilmu. Mana antara jelema jeung sato leureujeungan teh. Di jelema aya nu gagah, di sato aya nu gagah. Jelema aya nu kasep, di sato aya nu kasep. Siwal ilmi salian teh ilmu. Eueuh sugan aya pasantren doma, pasantren muning eueuh. Tadirin kaum muslimin, ilmu teh keur ngoreksi karena ibadah urang. Terutamanya sok paur dekieu teh boga ilmu teh. Urang ngalaksanakeun hiji perkara doraka teu dikerekakeun doraka teh eta. Model mana teu ditiung. Mongan saha sih hidang teh jadi teu ditiung. Dengikeun urang ngantaya. Eta tong api-api nunutan ibu-ibu cicingelana. Ngan pedah geuningan ceuk ulamanya. Anu pang ikhlas-ikhlas na ngaji mah dang nunutan cina. Oh, pang ikhlas-ikhlas na ngaji anu nunutan. Damual aya bahasa kieu ruputing uring euy tos ngaji tolak nunutan moa gitu. Matak sok hareus atuh. Adilin sadayana, dina masalah lamun urang teu boga ilmu milampakeun hiji perkara nu puguh doraka ditekadkeun halal ta ieu. Cek ulama jelema nekatkeun perkara halal ditekadkeun haram, perkara haram ditekadkeun halal, kufur hukumanna naudzubillah min dzalik. Jadi ada tadi tiung punten. Tadi tiung teh hukumanna teh doraka teh dangtong tadi tiung sida dikubatku. Hukumanna teh doraka. Eueuh bedana urang ngantai teu ditiung. Pori pegat ini suka dulu ditiung. Ramon orang ngantai itu ditiung. Ka pasar erente ente. Ramon orang ngantai itu make calana teri cangcut cangcut acan gini ka pasar erente eraeun. Padahal sarua tete. Sarua tete. Sarua jeung teu make cangcut cangcut acan. Padahal isukan mah kagok anu teu ditiung mah geus eta make cangcut lah gitu. Kiri ke pasar ka itu. Ningang teh ngarumasakeun teu dosa ka ieu. Ya Allah. Ari ngarumasakeun dosa mah. Leuheung buukna alus geus cerewing di beureuman di ah najis aing. Ari alus mah puguh meureun teh gomblok bari geulis deuleuna ge meureun ngaroy. Ieu geus seueul dang deuleuna kitu. Adirin kaum muslimin anu mulia, sawatos Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punten. Siti Aminah nu janten putrana sareng Sayidina Ali nu janten bantuna lebet ka bumi Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul kaayaan nuju nangis bukaan sadidan bahasana kalawan nangis anu kacida nangisna. Ditaros ku nu janten putrana, "Ya Rasulullah, Rasul, naon nu matak nyedihkeun ka salira?" Ceuk Kangjeng Rasul simpelna, "Kuring tas diisrokeun." Bahkan ningali dina perjalanan Isra ka umat kami mang pirang-pirang awewe nu disiksa kalawan siksa anu banget diantawisna aya awewe umat
nu dibetot sirahna bukna kaluhur dikocorkeun dina polona timah anu panas. Cek Siti Aminah, umat salira nu kumaha eta Rasul? Nabikeun ka bukna digantung polona dikocoran ku timah anu panas. Cek Kangjeng Rasul, pikeun umat kami nu tara ditiung. Katanya, Allahu Akbar. Buru-buru adi tariung, artis kita tariung aja nama. Hei, orang antai matara ditiung aja. Kan wae aya palurah ieu ngamuk oge. Sok hadirin kaum muslimin anu mulia, padahal cilik-cilik da awet teh geus kana ditiung aja namanya daripada teu ditiung maning. Anu geuris mah. Nu butuh teh butuh teh. Hadirin kaum muslimin anu mulia, siksaan. Tah urang bisa ngorek cina nugin kapal bah dinya teh ku ayana naon, ku ayana ilmu. Tanpa ilmu hadirin kaum muslimin jalma bisa cilaka. Urang ku ayeuna boga ilmu ngalaksanakeun hiji perkara oge ari didasari ku ilmu mah insyaallah minimalna nekatkeun deuh aing teh teu dosa. Patak ulah aya ngabahasakeun kieu kiai-kiai ajengan-ajengan ulah bahasa kitu. Naon sababna? Danbun alim, danbun wahidun, wadahbun jahil dan bani. Jelema punten dosana jelema nu ngarti mah hiji. Dosana jelema nu teu ngarti mah dua. Kitu hadirin sareana. Ieu utamana ilmu. Beh dia na gering ayah dongeng ayah setan rek asup ka masigit rek ngagoda nu sholat ngansiin ku jalma nu keur sare ditanya nah anjen make siin ku nu sare teu siin ku nu sholat bahasa na kieu nu sare mah jelma nu elmu anu keur sholat mah jelma nu teu boga elmu kuring siin ku jalma nu keur sare sabab jelma boga elmu tuk itu hadirin kaum muslimin matrak prak hadirin kaum muslimin sian madrasah ku pangaosan di antawisna para sepuh sarayana ngaringkahkeun dua dampal sampean menunjukkan pangpalban ilmu eta teh semata-mata hakikatna ninca kana jangjangna malaikat Jibril diamparkeun ti masrik di magrib keur ngadampal jalma nu angkat kana tempat tolak ilmu itu hadirin kaum muslimin di antawisna. Teras deui urang bisa ngawangun rumah tangga mawadah warohmah sakinah rumah tangga yang harmonis. Ku ayana urang ilmu. Ku ayana urang ilmu hadirin kaum muslimin. Naon margina bahkan salat oge salat. Lamun urang teu jeung ilmuna latuk balu moal bisa ditarima para sepuh sadayana. Komo beh dieuna urang boga budak. Budak urang umur 7 tahun wajib dititah sholatna. Memeh bogah budak para sepuh sadayana punten pamajikan urang teh alus bututna sholat telanan. Tong ibadah ibadah nu sejen meulanan. Alus bututna sholat pamajikan urang teh jaga di yaumul kiamah mebeut-beurit kan jadi salakina. Anu matak para sepuh sadayana patel pamajikan teh nyi apa henteu rukun sholat teh sabariji dibagi sabariji. Cek pamajikan teh nyata teu apal ari akang nyata akang teu apa. Hadirin sareuna kieu kuduna mah. Lamun pamajikan urang nanyakeun hukum terutama salat urang teu nyaho daguan ni akang rek ngaji heula. Neangan urang teh kaajengan kieu-kieu geus hasil bikeun tah kitu ka kuluangna. Ngan beda ari urang mah tara nya, tara urang mah alhamdulillahna teh jadi pamajikan anu ngala kitu. Nah kedahna nu tadi atanapi nu kadua ih akang teu bisa masalah pertanyaan nu patali sinarang salat teh da akang geus nyaeta beulat hayu ayeuna mah urang anterkeun nyai ka ajengan ieu ka ajengan ku hapekeun ka ajengan pangmamatahankeun ajengan sirahna otakna ya ku ilmu panemu jampe pangkeun nu patali sinarang masalah salat sina lempeng akidahna sina bener salatna mangajengakeun kitu kan paneuweuh nu kitu teh anu katilu urang mah pamajikan urang hideung ka pangaosan ta eta kumaha hukumanana tah keur salaki meureun moal boga ganjaran ka salaki mah danitah nitah nitah hayu nitah mah meureunan gaduh sugan saeut ngan biasana tara dititah nyaho-nyaho ka pangajian teh pamajikan teh minta duit teh keur koropa pa minta duit 2000 tah nagalar ulah ngerok peuting sugan teh nyaho eta mah ka pangajian anu padahal hadirin kaum muslimin jaga di yaumul kiamah dipenta pertanggung
tanggung jawabanana terutama dina masalah salat ieu. Pamajikan teu bener salatna, jaga diomalkeun mah ditaros ku Allah, kurang mah neke teu bener salatna. Teu dibejaan ku salaki jigdeangan, salaki maneh. Neangan jelema teh hiji. Anu sakitu rateungna. Ceuk ulama maneh puluh-puluh taun kakarak enggak pamprok di sidang di meja Allah Subhanahu wa taala keur mempertanggungjawabkeun pamajikan eta para sepuh sadayana. Jadi eta boga budak deuih tah. Budak umur 7 tahun wajib dititah salatna. 10 tahun wajib dititah salatna. Lamun embungeun wajib diteungeulna, wajib dicepretna. Teu nyepret-nyepret acan sumawana nitah hadirin sadayana. Ah, jaga diomal kiamah dipentak diku Allah pertanggungjawabanana urang terhadap anak itu para sepuh sadayana. Remata boga anak anu saleh teh nya. Ya Allah, paingan cek ulama para sepuh sadayana, lamun boga budak saleh mah kicina ya. Lamun urang dang hadiah ya. Hadiah urang ka inung bapa. Lamun urang teu make doa isol teu nepi kadang. Lamun urang hadiahna di imah. Lamun kitu mah naluhureun kuburan teu kudu make doa isol. Lamun anak saleh mah teu kudu make doa isol teu nepi ku kitunya. Kauntungan anak tah. Kauntungan anak budak soleh teh kitu. Sok sanajan teu make doa isol oge tetep we eta mah nepi para sepuh sadayana. Kauntungan anak. Anu mata arahkeun heula eta budak terutama kana masalah salat. As-salat miftahu kulli khair. Salat teh kuncina kasayang. Coba lamun urang tas salat, beuh genah geuningnya. Tas abdas salat, beuh komo bari wiridan mah ngadoa bari ka imah gararana teh. Lamun teu salat ti isuk teu wudu-wudu acan beungeut. Aduh, cakum bararutak masing loba duit oge. Tak iya diantawisna sholat para seluruh sadayana. Terutama jaga diomal kiamah. Doan Kangjeng Rasul awal lumayuhasabu bir yomal kiamah sholat. Pertama nu dihisap jaga diomal kiamah adalah sholatnya. Sholat para seluruh sadayana. Sholatnya enteng banget katanya. Entengnya damal ayah jelma nu ngalaksanakan sholat kohor nu obak bangsa opat rokaat setengah jamua. Ini 10 menit dan 10 menit jeung wiridan teh. Komo subuh mah nya. Laksanakeunana hoream pikeun urang sadayana lamun ku urang teu dipaksakeun. Hadirin kaum muslimin anu mulia, terutama panganten mi HP, atik didik aping jaring sabab pamajikan titipan ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin anu mulia, keur panganten mi HP, mudah-mudahan hidup duaan rumah tanggana ya Allah, mudah-mudahan sing dipaparinan turunan anu soleh tur soleha ku Allah Subhanahu wa taala. Kalian mudah-mudahan rumah tanggana hidup duaan sajabi ti rumah tangga mawadah warohmate sing ngajadikeun hiji keyakinan tambah-tambah keimanan supaya hirup di alam dunia menang kesenangan kebahagiaan terutama jaga diomal kiamat. Darumah tangga teh para sepuh sadayana enteng-enteng banget. Memang cek ulama anu disebutkeun cek Kanjeng Rasul dah pakirun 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 jalma pakir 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 jalma nu teu boga pamajikan. 3 kali Rasul nyebut lagi pakirun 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 pakir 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 jalma nu teu boga pamajikan. Pakirotun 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 pakir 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 awewe nu teu boga salaki. Itu ada di sadayananya. Tah keur urang mah di antawisna lamun ningali kana jaman kapungkur para sepuh sadayana Siti Robiah nuju janda ditarusan ku Hasan Basri bahasana kieu meureun ceuk urang mah abdi minat ka salira ceuk Siti Robiah kieu mangga minat mah namung warer pertarusan-pertarusan kami naon margina kami nuju ngemutkeun sababaraha perkara lamun tiasa diwaler tikah abdi mangga Siti Robiah teh panggeulis Hasan Basri kasep di Siti Robiah jana Hasan Basri duda ditarosan
bahasana kitu mah enggak kersa ka abdi mah ngan abdi keur ngemutan sababaraha perkara saupami salira tiasa ngajawab mangga ti ka abdi. Naon cina pertarosanana abdi keur ngemutkeun kana maot di jero kubur abdi bagia ciraka sok pangjawabkeun tuh. Kadua abdi gugah di jero kubur lupa kumaha. Katilu kemenang buku ti belah kencak belah katuhu. Kaopat abdi lebet ka surga ka neraka. Upami salira tiasa ngawalor kana pertarosan abdi mangga ti ka abdi. Kitu si Tirobai namanya. Ari urang malah ditanyaan teh naon gaweana sabaraha gajina. Urang mah kitu pan. Si Tirobai nanya kitu pan, kumaha cenah sabasi atuh perkara samar eta mah. Kuring moal tiasa ngawalor jeung si Tirobai. Kuring keur memikirkeun eta lain teu memikirkeun kana nikah. Sok paur kuring di jero kubur menang cilaka. Sok paur kuring hudang di jero kubur matak cilaka. Sok paur kuring nampak buku di belah kenca. Sok paur kuring akhirat asup neraka. Itu si Tirobai Ahmad. Upami kintan-kintan salira tiasa ngawalor kana pertarusan kami mangga tikah kami. Benten jeung urang teh kitunya. Urang mah. Tak itu para sepuh para sadayana sok sanajan bari benten mudah-mudahan deh urang sadayana mah sing aya dina pangampurana Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin terutama Bapak Hajat dan ngaji mah lain ngitung kana lila jeung sakeureungna. Ngaji mah ngitung-ngitung kana pangampura jeung ganyaran di Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini sakieu aya manfaatna, aya maslahatna. Sok sanajan aya nu gangguan teknik bisa keureung. Mudah-mudahan nya. Mudah-mudahan we urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dicatet di jeriungan anu diayakeun ku Bapak Hajat tu Ibu Hajat. Mudah-mudahan jaga di yaumul kiamah diriungkeun dina jeriungan di pikaruluk Allah Subhanahu wa taala. Kirang silangkungna hapunten anu kasuhun hampura anu diteda. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ka pangarsa guru urang sanes parnasian patuh kituhna mudah-mudahan masih nganu manfaat nasihat barokah mabil sus kamantena umum ka urang sadayana matur mah urang sami-sami nganuakeun ka urang sadayana mudah-mudahan mantena masih di pos kondisiwana disiapin lahir batinna dijimarkeun dijihin ka Allah Subhanahu wa taala amin rahyar alamin. Hadirin kaum muslimin wa muslimat acara tikawit di akhir alhamdulillah dina kalancaran kurang sareng mangga ema ka doa tutup di sagere kersana Bapak Lurah ka ngawasan doa tutup banget. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad.